bahkan Saidul Ayam Al Jumat teh gustina pimpinanna pirang-pirang poe tapi ku Allah disamarkeun jam 24 jam 24 24 jam dina poe Jumat ti malamna tepi ka poe Jumat murid disumputkeun aya saah ijabah. Awal belak kencak, mendorongin kencak kurang, kemudian nambah otak, ngadukung hayang umi gawe, pirang-pirang dosa. Sementara anu ngajaga saha, kudrotna Allah perhiji. Kaukong leluran urang secara secara kekawasan dosa. Mata kuyuhan, lamun-lamun teh malam. Mata dirinya teh, urang lamun bisa ninggal ke tina masyia teh, lain dasar urang, nyatanya. Urang malaman, pantai geleman urang. Lain atau mata di dengan mana Allah haula wala quwata illa billah Gusti la haula wala quwata la haula teu aya upaya dina migawe taat tuh teu aya upaya abdi Gusti da mual jelema abdi jelema mah dina migawe taat ka Gusti teh abdi mah wala quwata jeung abdi teu boga kakuatan pikeun ngajauhan maksiat ka Gusti illa billah amin kabeh oge teh taat pitulungan ku Gusti. Maksiat bisa ngadiwan maksiat ge urang teh teu lepas tina pitulung Gusti Allah. Dalam ngandalkeun urang ngumpul semua kuat kitu yeuh. Lamun ngandalkeun urang ngumpul nyewa kuat mah bisa. Hareup dibedol, gigir dibedol, benyeng teu urang ditukang dibedol didorong. Sementara anu ieu sakeulingna gawatan ngajak ka dosa kami. Maka kuyuhan rekuat namun lain tina atas dasar pitulung Gusti Allah migawe maksiat migawe taat dengan jawaban maksiat teh mias semua bisa maka teh kajeng urang patut disyukuri mata kejar ketika urang dijeung taat ku Gusti Allah sebutkeun we tong asa-asa urang teh bisa diungki dia teh ladang Gusti Allah hakikat mata teh saeutik jelema dipilih ku Allah daek naon daek diung dina taat jeung teu saeutik jelema henteu dipilih ku Allah teu bisa ngajauhan maksiat ka mantanana. Tetap urang patuh berarti urang ulah tas dahar wae nikmat we imah pada naon lauk ka para. Alhamdulillah. Coba kali-kali keur tas bisa ngarasakeun tarawih Gusti alhamdulillah abdi. Padahal teh ditulungan ku Gusti bisa tarawih teh. Bisa tadarus bisa ngaji ka dieu teh urang teh ditulungan ku Gusti illa billahi lalil. Tanpa pitulung Gusti mah urang mah mampu. Kali itu apa nu mun kali kok kita ajak mah ada teban karena batil kabeh. Wal jabaru jeung Gusti adi jeung Gusti Allah anu murbawi sesa jalla wa zalla ya darumu kata kurinci jantuh tina sekian jihad teh kurinci itu nu ngajak ka surga ya darumu ka eta ngajak insiro Gusti Allah insiro al jabar insiro ila jannati ing surga wal magfirati jeung panghampura paman mangkas sapogo ajaba kang nyubadana siman iblis sa insi iblis iya la kula ika eh wallahu ta'ala kali wae ah dawuh kali wal amat ulai ka yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila jannati wal maghfirati ayat ini kali wa beberapa mana tadi wallahu ta'ala qala usnadika sapono Gusti Allah ta'ala maulul Allah wallahu alam bi muradi ulai ka ula utawi sabeda yani kabeh kabeh teh saha tadi kabeh kabeh teh saha iblis lah harus nafsu belah atau hawa, hawa belah kencan, dunia belah tulang, terus anggota badan sakulina, ya darmu nak ngajak kabeh ilan nari mari neraka. Wallahu langgu si Allah langgu tunggu si Allah itu ya deu ngundang akan ngajak Gusti Allah ilal jannati mari surga wal maghfirati dan pangampura. Tuh. Nu kabeh nu opat perkara nu lima nya ngajak ka neraka sementara Gusti Allah ngumpul anu ngajak ka surga jeung kana pangampunan mantenanana
paman mangkal tu sepawong aja bakang nyubadanan si iman iblis saing pengajar nasi iblis. Eh doa uhu tegese pengajar nasi iblis. Nah. Dahaba mangka ilang anhu saking iman. Oh ku adinu agama. Aduh tuh. Hail milatul mahmudiyatu tegesna tegese agama kangge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa manan sapa wong ajaba kang nyumbadanan siman anak saing hawa nafsu. Dahaba mangka ilang anu saking iman opo aruh-ruh al insan ka tegese saking manusa wa jalan utawi ruh latifatun kang lemes iku latifatun kang lemes. Alimatun kang ruh mudrikatun kang rasa rokibatun kang rokibatun rokib rokib itu numpak rokibatun kang numpang ala ruhi ngatasnya ruh alhayawani kang bangsa hayawan aladi aladi kang utawi iku huwa utawi ruh aladi utawi kang utawi ruh iku huwa utawi ladi iku jismun jisim latipun kang lati kang lemes manbanguhu kang utawi sumbere si jisim iku tadwi pul kolbi ajib temolongo kohok kan baik ngolong ngoge liang hati al jasmani kang bangsa jasmani yantasiru kang gumelar kang gumelar diwasi totil uruki kalawan pelantara kalawan wasilah kalawan wasilah hai piro-piro urat ila sa'iri adiana aja zahir badan maring sarkarine piro-piro juz badan ruh badan. Oh gitu nya kan ini paman aja bak tadi pun bungkus di Allah mungkul anu lubaikan anu nari nari ke surga kali oke nari nari ke neraka paman ajaba iblis doa dahaba anu hudin sasa jalma anu ngajak ngajak anu nyubadanan anu nurut karena pangundang nasi iblis dahaba anu hudin maka lengit kita jalma teh agama nah tegasnya agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loba agama itu, agama lu dilakukan di rumah tadi ya, Islam Islam. Waman aja ban nafsa dahaba anu ruh sasa jalma anu nurutin karena nafsu anu belah katuh tadi tena ya dahaba anu ruh maka leungit di manehan anak ruh sifat ka sifat ka karuhan tegas nama al insan wahya latifatun ruh kemanusiaan naon ari ruh teh tuh ruh teh bangsa latifatun ruh teh jisim latif anu lemes alimatun anu nyaho mudrikatun bari bari kaidro karasa ngarasa ngarampan urang mah era istilah rasa-rasa teh ruh teh anu mana eta ruh teh numpang naon teh jisim latif teh jisim latif teh aroki batun ala ruhil hawani anu numpang kana ruh bangsa hayawan. Di pokok kita ala di wajis munatipun man bakmu tajwi pulkolbi al jasmani itu ruh maka pantas jadi kemanusiaan itu orang yang hewan ya maka kula sapi hari sapi cina ayah mataan ayah ayah curi ya, manusia ke ayah mata, mata ayah. Sapi buka curi, buka. Manusia buka curi, buka. Sapi so berandar, kosok. Manusia kosok. Sapi so sholat, karena manusia,
sok udah marah manusia kitaranya sapi ya kita teh sapi mata nungaran nungaran dari cek ilmu eta dina bet awal-awalnya dina mau di mana teh al insan hayawan hayawan nati ari manusia mah disebut insan insan teh hewan mah bisa berpikirnya artinya makna bisa berpikirnya yupar itu benar hak wal batil ngaran insan mah dulu nate hewan anu bisa berpikir mana bisa ngabedakeun mana anu alus jeung mana anu goreng eta manusia hakikat manusia mah ketika jungkrengna jasmanina bentukna manusia tapi teu bisa ngabedakeun mana anu bener mana anu hak mana anu batil nya punten-punten bernama tadi teh disarupakeun di eta jadi dah hewan-hewan kene urang teh hewan manusia hewan dengan hewan anu bisa berpikir ngabedakeun mana anu bener mana anu salah lamun geus teu bisa otak yang geus teu bisa ngajelaskeun mana anu bener mana anu salah nya apa bedanya urang jeung nu tadi teh boga mata dua boga curi dua tapi taraso sapi kayaknya geuna sapi bagus mata di badanna jukut sakalian berarti jukut nginungna tuh cai-cai kotor merah ada hewan etana ahli pernah surga ayah kan ahli pernah neraka ayah hewan? Oh hewan apa harus malis waktu di bekelan gunung sama hewan makin begitu terus pahit teh pahit sampai di bekelan akal eta kunci nama maka tadi teh minta kunci nama anu jadi hisaban kerka jelema nyata napi teh kajian ting rupa na jelema ayeuna kieu tapi teu boga napi teu bisa berpikir seperti jelema gelo punya geus sarua eta ge mali mali bisa gelo teh aja gane gelo saya tinggal mikir ya jadi dan aku menjadi jelema di depan dalin lain sapi ya lamun hayang jadi jelema tapi hukum hayang saperti teh anu dibikin cara ka sapi nya iwati jadi jelema gelo uima mung gelo tapi tetep da kulantar menjadi jelema ngan hukum hayang sapertikeun bebasan cara ka sapi tong gudang-gudang hees terus depan gudang tong ngaluk ke hees diangkat ku alam uima mung gelo mung hees piraku ngaluk ke gudang-gudang ye wayana ulah tiba awak kena baleng cen gitu rupa jelema teu tiba kana baleng yang bisa dah kuwe teh sekarang mustahil urang geus mentas di baleng geus mentas TS geus mung ngan kudu TS wae mah maka wayahna kulantaran urang geus dicipta ku Gusti Allah konsekuensi diberi akal ku Allah teh nya wayah paksakeun ulah kapaksa sing ada paksa teh nikmati gitu tapi punten mangsakeun ayo di umur nyampe ke 50 normal tempo 4 tahun gelo itu mah ada kan 4 tahun ya anu mau lisap mah jadi bisa umur iya na ente oh ini alamun ya talamun ayam-ayam bebas kabeh dimulai balik gelo kalau canggel-canggel kita mau pan bahasannya itu gini ya nanti rupi alkolamu bahasa kan kalau sudi apa gitu rupi alkolamu ala salah sapien gitu. Diangkat kolam artinya diangkat teh migawe dosa mual ditulis dosa migawe toat mual ditulis ganjaran kasahata katil kelompok jelema kayak dia sobi budak kata yabdun sampai kebalik budak mah akhirnya getol puasa budak nyamal di ganjar budak kita mah pendidikan unggul boga ganjar bukan nilai puasa kan di ganjar nilai pendidikan anak paling tapi kalau ada yang kayak ilmu bapak kamu dititah gitu menit ditambah kali kesejangan ini nomor kedua anaknya kan jadi budak mah maling naon gitu berdegung kayak itu asal catatan paling malaikat kecil dan nulis ke tanah gagal betul sholat betul betul itu ya secara pribadi jam udah mau lingkir kamu dan balik paling ke kolot ke alusan dan kolot nomor kedua nya kolam mau napak
moal nuliskeun bila mana migawe tomat karena ganjaran, moal nuliskeun dosa bila mana migawe maksiat ka Gusti Allah. Keur jalma nu sare hatanya stay podo samping ka nyari. Oh nyaho tinta parah teh mah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ya ilahi turja'un parah teh diburokeun angka bari tartil. Nya moal boga ganjaran mah ka Qur'an oge. Da keur hees. Yang mulai jalan kemana kan es kebialok kami nomor katilu atau kersare abrak-abrakan karena peranya batur karena kena mayang batur muncit ngimpi-ngimpi muncit tapi nyatanya misalnya sehingga masaknya terkire kolam mal itu saya gak usah sedang kunang terima tapi sedang belum masak lancar etah ayam nanti mana dipuncit pusorangan. Kolam teh nulis ke dosa. Ngan begitu rek ngahuap kulantaran ka Allah ieu sareng ieu bumbu ieu. Nyaring ya. Begitu nyaring ha. Aya go aya aya aya. Iya nya. Rek aya pasakan daging ayam hareupeun. Tah tidinya mulai bergerak kolam. Lamun diteruskeun di dahar jadi dosana. Lamun henteu tanya ieu mah teh penasaran. Mah geuning aya daging ayam di hareupeun ieu di mana? Oh manehnya maneh inti mana maneh tadi mau hayam mek maneh tadi juga jema ngimpi heueuh inget mah ngimpi ngan ngimpi teh tadi teh kaparanje si anu padahal bener ya kieu di naon teh dibawa kesadaran teh yakin gunana gitu rek teh bener tatangana teh kaleungitan ngeuh oh berarti bener ngimpi tadi teh bener maling bener malingna bener mungkinna bener kasakanana ngimpi tadi teh lain ngimpi aing teh bener mah tah bilang mah geus sadar gitu diteruskeun kaan. Maka dirinya mulai berjalan di kolam. Pasien dia anggap aja, aduh rezeki anak soleh. Salam tuh, kamu begitu Eli, begitu Sarah, begitu Eli, karena udah beja, kan gue gak anak beri diantirkan, ya mau turus dosa. Kita pasti anggap lagi, aduh rezeki anak soleh, biasa sok gitu, biasa. Dan dipikirnya, paling anggap lagi, aduh rezeki. Jadi rum teh. Ruh teh latifatun alimatun mudrikatun rokibatun ala ruh bangsa hayawan tapi jadi ruh bangsa insani numpak dina ruh bangsa hayawan jiwa teh ala ruhil hayawan ini naon tuh ruh hayawan ini teh wa ala digisun latif ayah. Jadi ruh menjelma mah ruh insani mah ruh anu lemes ari ruh bangsa hayawan mah jisim jismul latif mah beda lagi. Oh iya tak. Jismul latif anu sumberna sumberan eta jisim latif teh tajwiful qalbi molongona liang hate anu bangsa jismi anu bangsa jasmani anu gumelarna di mana disebarkeun ku pirang-pirang pelantara oh eunang teh urat anu aya dina awak urang ila sa'iri ajajail badani oh gitu nya kana sasesana pirang-pirang juga anu aya dina awak gerak bisa we gerak ngalir wa man ajaba al hawa dahaba anu laku tah ieu lamun urang wa man jeung sasajal ma ajaba kang nyubadanan siman al hawa ing hawa nafsu dahaba mangkali anu disiman naon al aklu akal iman lamun urang geus ngawaro kana pangajakna hawa nafsu lah kencang tadi kayaknya maka leungit akal mah leungit akal mah normalna. Jadi tadi teh natifna teh geus berfungsi, berpikiranna teh geus berfungsi. Berarti anu gawe maksiat teh nya geus mahalika teh geus jelema geo gitu gitu. Ada di jadi kasar geus da akalna geus eueuh gitu. Kata sehat geus teu. Ngan lamun dikitukeun ti pan urang teh jualan teh dikitukeun. Ai mikir nang teh disebutin hate mah nyeri. Mikir teh. Wahwalan utawi akal iku kuatun
kekuatan sawiji li nafsi kadue nafsu anati kotika nafsu natiko Allah tikang yusiru nisarahan ilaiha marilati opo kulu ahadin saban-saban wong sawiji dikawali kalawan kamu capek si kulu ahad ana wa huwa alakun laha ana utawi ingsun wa huwa utawi akal iku alakun alat sawiji laha kadue nafsu natiko natik-natikan tadi tanya ayat ini diri nafsu natite nafsu anu bisa berpikir ya pilih-pilih dalam pagawean dimansilati sikini kalawan mansilah saumpamane saolah-olah sikin pepeso binisbati kalawan isbat ilal kotini kangen mari kangen mari kang lugel waman aja badunya dahabat anu lakiroh kudang waman jeng sasa jalma an kesepo wong aja bakang nyung badanan siman adun gaing dunia karena pengajak na dunia dahabat maka ilang anu saking man opo lakiroh tu akhirat kalau manehna nyumponan karena pengajak na dunia pasti bakal genit urusan akhir di akhirat ya nah karena satu na dunia iku dorotuha kena lalawanan kata Nabi Naon hari istilah dina iya maruk itulah maruk itu musuhna itulah musuhna rek lawan rek musuh rek maruk jadi dunia mah musuhna tapi maruna akhir akhirat cara urang dapat ke maruk karena bukan maruk itu nyawanya mau naikin akur artinya ya lamun nyokot dunia berarti akhirat tinggal nyokot akhirat berarti dunia apakah bisa biasanya yang lamun dihilatin akhirat mah bisa dunia itu hampa cara kue ilmu ya waman ajabal antu adhabat anhul jannatu waman lanu tayu sepowong ajabakan nyobadanan siman ala antu ayin piro-piro angga otak awak mati aku nih lu ngajak ngajakna karena migawe dok dosa dahabat maka lengit maka hilang anu saking man opal dan aku surga lamun di warawai yang gak otak lu ngajak nanti karena binaraka lengit ya karena pirang-pirang dosa maka bakal lengit surga kalau kita surga ke lengit jauh maka cekamari akhirnya ketika orang berbuat maksiat maka orang teh termelangkah menuju neraka obat balik dari yang nanti dikenal gitu. Masih hati nggak ada jatah dari karena raka. Tobat balik dari tadi. Kan bahasa tobat tobat itu balik. Kalau di balik menjadi lemah. Karena nanti dikenal di tadi. Ngan melangkah kan cek kemari oke. Hari masih yang lima hari tobatnya pun dua kali berarti tilu lengkah di tah. Tinggalin. Artinya encan kan titik nol di tadi encan. Tetap masih kena deket kena karena raka. Maka ketika maksiat yang lima, tobatnya lima kali lah, kira-kira seperti itu. Buru-buru. Maka kalau dosa lecik mah, buru-buru istighfar. Tobatnya istighfar, ayo. 100 kali, makanya Rasul kan istighfar lah 70 kali. Balikan ke Rasul, kan maksum. Jelma anu, dirasa tidak menggawe dosa. Masih kena beristighfar ya. Tapi orang lu juga tidak rasa tidak menggawe dosa, aku sih. Makhluk anu biasa-biasa. Korea istimpa. Dibang nyebutkan. Pangsa ketika istimpa teh dibang dia astagfirullah sakitu. Astagfirullah. Bari lenyepane ku hate urang teh, ku basiroh teh, ku paningali hate urang. Bayangkeun tempo ku mata batin urang perbuatan maksiat ka Allah. Dilir ngucap istimpa hate kan itu balik karena pegawaian anu kudu istighfaran ku urang. Ingat-ingat kan dosa. Tadi sebut ingat-ingat dosa itu. Ulah diingat-ingat tungkul batu urang teu boga rasa. Sok aya rasa hanya ka saya jiwanya aya nya aya. Tah berarti ciri boga iman kana aya cahaya iman kan. Mana mungus bengos. Tah kudu nanya naudzubillah. Ketika urang aya rai-rai sahanya kal kene bakal kok da secara lambat laun nabi wir teh astagfirullah.
Tapi nama diinget-inget sih kealaman deh. Lupa, lamun-lamun gitu masih kealaman. Aku saya termasuk harus power teh dia ingat-ingat teh hayang deui ka eta. Diinget teh hayang bari deui. Pada eta. Eta. Diinget-inget jadi hayang deui balik deui. Hayang nyeun hayang nyeun perkara anu kira pada kaleun anu sarupa jeung eta. Dua aing geus sanes kamari kitu tanya wae. Bahaya mah eta. Ngajur mah teh kada terus kada kitu. Udah penasaran coba anda teh kalau malah kau jadi kebun batur nggak sih kau malah teh dalam makanya ayam beli gitu silakannya Ruya dan riwayatkan apa anak satu nejeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu orang ada Nabi mamin abdin illa walahu mamin abdin orang pati pati hamba sawiji illa walahu angin ikut tetap kedua si abdin betani utawi imahrom. Kesapati-pati ayah hiji hamba terkecuali mana nanti boga dua im. Baitun fil jannati wa baitun fil nari. Baitun tegasa sawiji imah fil jannati kang tetep ing dalam surga wa baitun lan kaping dua imah fil nari kang tetep ing dalam neraka. Tuh dina hiji riwayat sareng di Rasul teu sapati-pati aya hiji jelema angin manehna teh boga dua imah hiji imah di surga dua imah di neraka hukumah wae tuh surahe paman mukmin makana pon utawi jalma mukmin payabni mangka ngadegkeun si mukmin bae tahu ing imah si mukmin fil jannati ing dalam surga wayah dimu jeung ngarobohkeun si mukmin ngancurkeun si mukmin bae tahu ing imah mukmin pinari di neraka indarna wa amal kafir lan anapon utawi wong kafir wayah dimu mangka ngaruntuhkeun si kafir bae tahu ing imah si kafir di jannati ing dalam surga wa wayah bani lan ngadegkeun si kafir ngabangun si kafir tahu imah kafir pinari indal neraka rawahu ad-dailami yuk ngariwayatkeun kana hadis saha imam ad-dailami tuh cerang dia nabi teu sapati-pati aya hiji jalma aya jalma ye hiji jalma terkecuali manehna teh boga dua imah hiji imah di surga kadua imah di neraka ngan loba-loba teuing yang dan maka keusian gitu nanti tetap penuh di usiana pasti kur hit hiji. Tuh ayana bukti nah. Disebut hiji teh dan mal bisa kieu nya. Misalkan boga imah hiji di Bogor, hiji di Bandung. Taduanana dina waktu anu bareng di usiaan kumanehanana moal. Maka manana di usian hiji teh berarti keur sebat ka Bogor, geusian di Bogor, nu itu di usian teh. Maka kudu di usian mah hiji. Boga dua kita ieu ge jelema hakikatna. Boga imah dua hiji di surga dan dua di neraka. Kusalah mun regesian mah hiji otomatis salah sahijina pasti kudu dipilih. Dipilih dihancurkeun lah. Nu hiji mah teu butuh ieu. Moal dijual ge. Ieu sadurek meuli nah di neraka mah hehe. Sadurek meuli nah. Tah, saha atuh paamal mukminun paya bani bae tahu fil jannah. Ketika berbicara seorang mukmin namun ditasongkan dua imah tadi di neraka hiji di surga pasti mana yang memang ngadeg kira tapi ngabangun imahnya di surga anu di neraka dihancur jadi roboh sabalikna ari kafir mah justru nu di surga karaka diruntuhkeun karaka hayoneun dan bangunan di neraka yang di roboh kafir itu lagi hijinya lah. Wa man ajaballahu ta'ala dhabat anhu asayatu wa nala jami'al khairatah. Yelah mun urang. Wa man asasa jalma ajabakang nyubadanan siman Allah in gusti Allah ta'ala malu abahan waya. Kakawasanana yang diluhur urang ke tadinya. Birodat wabil kudrot lengku jihad. Namana diluhur. Zahabat maka lengit maka ilang anhu saking siwong. Saking siman asa opo asa yatu piro-piro kagorengan wana lalan merkole siman jami al-firoti ing sakabe piro-piro kaharian
Lamun jelema geus ngawao kana pangundangan Gusti Allah, maka eta jalma teh dipastikan bakal leungit ka gorenganna, bakal meunang ka alus urusan. Ruya dan riwayatakan wafana usatuna jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam iko kolana dawuh Nabi. La yadkhulu wa la man tinggal jannata in surga sapa ahdun wong sawiji. Ila ro'a angin ningali si ahad mak adahu ing nggon si ahad min minan nari saking neraka. Lau asa'a lamun migawe kagorengan si ahad ya zidadara darapon yenta tambah-tambah si ahad syukron ing syukuran angin. Walayan hulang lamanjing lamanjing ana ro ing neraka sapa ahadun wong hamba wong sawiji. Da subhiji jalma kana neraka ila roa angin ningali si ahad. Maka ada inggon lungguhe si ahad minal jannat di saking surga. Lau asan alamu digawe kabagusan si Allah si ahad liyakuna telepon yang tak ono. Si ahad alaihi ngata si ahad iku hasrotan kana langsaan rawahul Bukhari dan riwayatake Sahih Imam Bukhari. Aduh, baik. Wal makola turobian turan uti makola kanggaping papat. Ola iku kola ngada usopo umaru radiyallahu ta'ala anu radiyallahu ta'ala anu radiyallahu ta'ala anu usopo umaru radiyallahu ta'ala anu saking sedina umat. Wajajahu lan muga ngabales Gusti Allah ing umat anu mati Muhammadin saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairon ing kabagusan. Inna Allah taala katama sitatan inna roha satune Gusti Allah salamul Allah iku kata ma parantos nyumputkeun Gusti Allah sitatan ing genep perkara mina poso mina fisoli nyatane saking piro-piro tingkah kisitati ning dalam menungku mina rasyai saking piro-piro perkara kata ma ridho fitu'atin buhiyoni kata ma ngis nyumputkeun Gusti Allah kahijina nyumputkeun Gusti Allah arido ing kariduan mitoatin ing dalam toat sawiji tuh ya mina toati nyatane setengah saking piro-piro toat dia jatahida adalah pon yenta hati-hati tetapi nyanya sopan nasu manusia sopan dijami toati dalam sakabe piro-piro toat rojaan Roja. Karena arah-arah ngarep-ngarep Ayuso dibuka Roja karena arah-arah ngarep si Wong. Ayuso dipuha ingeta menerane si uwong ing to'at kala yang jujur maka orang ngaliwat to'at Allah maksudnya kala yang jujur maka orang ngaliwat lana karwa insun sadaya antu hakiro ingin tangahinakan insun sadaya to'atan ing to'at ing pasawidi walau sogirotan dan sanajan iku kang kiri jidan banget lianau karena satu nih kalakuan rubah makanan samang-samang iku rubah makanan samang-samang saono oporidohu karituan Allah ta'ala maulud Allah piha iku piha tetap di dalam sogirotun ya iya manggis bahasa sama ini ulah sok enteng den to'at terus si Allah meskipun leh kita tinggal nikmat ini apa gitu kalau ini buah-buah ridho Gusti teh keur dina to'at nu eta
Sabnawan so, dakar ridwan Gusti mah disumput. Disumput penting dina hari nu mana itu ya ridwan Gusti. Ting dina pagawean hade nu mana, ting dina pagawean tongah nu mana ridho aya ridho Gusti. Sedengkeun anu ditayangkeun kurang teh ridho Gusti. Ganjaran numpuk ge paur we. Ridho teh Gusti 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 Allah teh ridho. Ganjaran numpuk ku sarta. Da asup ka surga teh panggeus pakak jalan sunah wal jamaah. Kuparunia, kupalugeran, kupadolna Gusti Allah. Asupna jalma ka neraka teh sabar adina Gusti Allah tanya gitu. Jadi Gusti Allah teh sedina umat innallaha taala kata masitatan disitatin Gusti Allah nyumputkeun genep perkara dina genep perkara hiji nyumputkeun ridho dina taat maka hiji nah Gusti Allah teh disumputkeun teh aing mah nah dodoho tadi dong Gusti teh cok teh tinggi nato aku mana ayat nah naon sabab nama kali sumput ke di dona Gusti itu di bejak ke tadi nato aku iya dina sholat sunat lu iya cek iya di dong Gusti teh gawean eta kunaon itu gitu sabab janawan iya jutahi dan nasu supaya nyaknya nami gawe to'at ke Gusti kepilih-pilih jadi anggap letih muka tinggalin alutih. Jadi anggap tila lawa dina nalika to'at anu satinggalina leutik kabeh pokona fi jami'i to'at roja'aka yusodi buha palaya jubulana anku hakiro to'atan wala sekiratan saiga urang ulah unggal sangka urang ulah rek ngaliwat ka urang sadaya hiji perkara nu dianggap to'at bari urang dilalawrakeun ku sabab leutik mah. Nah, sebabnya bakal itu lagi jidan ada satu pirah iman. Seperti kenalan ayah cucu di tengah jalan. Alah, asal itu sepak kurang-kurang kecil. Ayah naonnya, anu kira-kira batu dia bisa kasurah, cek hati itu. Kasih sikir ya kurang. Badi kasih sikir nanti tengah gunakan lengan kurang kecil. Tengah gunakan tadi koyak-koyak bersuku. Ngan boga cita-cita, jeng boga angan-angan di hati itu. Bisi batur, katincah, bisi katincah ke batur, bisi cilaka batur. Eta teh pantoan, teh nyelametkeun batur. Tah buah-buah toat nu eta, ridho Gusti teh. Ketika ridho Gusti geus ridho, insyaallah cek urang bakal diraksa tina mugi maksiat. Loloba teh aya kana toat teh terus. Walu sugirotan buah-buah ridho. Wa katama ghadoba fi maksiatin wa katama. Lah nyumputkeun Gusti Allah ghadoba ing bendune fi maksiatin ing dalem maksiat sawiji. Minal maasi setengah saking piro-piro maksiat liya jatahidah liya jatahidah liya jatahi liya jatani baha telepon yang tangga dohi ing maksiat sopana sumanusa kosyata luwa wuku'i ing wadi netumiba pihi ing dalam godom falaya juju maka orang-orang nah jujur ya. Nah nyari waktu. Pala ya jujur mangka orang menang. Jadi betul menang. Disasin kadue wong sawiji. Apa ayu hakiro yang tak ngahinakan si wong disasin. Masyatan kalau orang kenal sebelum ngahinakan ya. Maksiatan tanah maksiat sawiji wa indak waslan sanajan kidi kada cilik maksiat jidan sama sakali ya nahu karena satu wong layalamu iku layalamu ora warusi wong ana wing satu ne kalakuan kodiakunu iku kodiakunu terkadang ono piha iku tetap indah maksiat opo godobuhu bendune Gusti Allah taala maula nomor kedua na Gusti Allah nyumputkan karena bendung na nyumputkan Gusti Allah teh karena bendung nama matgut karena bendung mantan nate di nama maksiat nu mana ada apa urang mata tina sakabe maksiat buah-buah maksiat kudu di ma Allah can teker bendung dengan bendung di dinya
buah-buah di luar ingin berdua di Allah tak melangkah gitu boroma dianggap sepele kurang berdua masih ada luar kita gitu sementara berdua Allah itu ayah didinya tak ada melangkahnya anak subhanah saya dosa ayah letih berdua Allah oh ketika berdua Allah saya didinya malin dosa letih iya kurang